Anu katiluna saurna teh upami urang hoyong sae, hoyong tiasa ikhlas teh nyaeta kurang kedah mulazamah. Hartosna mulazamah teh nyaeta kedah diistiqomahkeun, kedah dirutinkeun heula. Jalmi nu mimiti ibadah macan tantu ikhlas. Punten nya, bisi urang karek mimiti hayang maca Quran keun bae. Urang hayang katembong ku batur cocorokan we mimiti amal mah. Urang ngawitan sodakoh keun bae, tembong-tembong heula ka batur. Tapi eta teh lamun amal urang ditembong-tembongkeun haben-habenan ngawitan dina hate teh hayang katembong ku batur, tapi ku Allah bakal masihan hidayah. Sanajan di tembong-tembong leungit we hayang ditembong naon katingali ku batur teh. Eta nalika tos mulazamah, nalika urang ibadah lami kalamian mimiti hayang hayang ditembong heula ku batur, kapangaosan teh hayang seragam, gaduh mukena sae hayang ditembong-tembong ku ka batur, gaduh emas reuncum hayang ditembong-tembong, terus we haben-habenan ditembong-tembong. Da urang teh jadi boseneun ka batur ningali urang oge, urang oge janten naon jadi biasa we. Niat nama asalna awon hayang nemong-nemongkeun amal, tapi kulantaran amal teh teras dimulazamahkeun leungit tah diana tembong ikhlasna. Nyata istiqomah dina ibadah mah eta teh naon ngaleungitkeun kana keikhlasan en karyaan. Nu mimitina mah wiridan ditembong-tembong teh ria lami kalamian ku Allah pasan ikhlas hatena teh. Mimiti mah pangajian teh hayang nemong-nemong, hayang kagaduh kadituna bakal dipasan keikhlasan. Asal naon? Asal cingkiat we istiqomahna. Di mana istiqomah urang dina ngalaksanakeun ibadah, buahna teh ikhlas. Dipasan keikhlasan. Eta al mulazamah. Anu salajengna di 500 mulazamah tong eureun naon? Thalabul ilmi. Milari ilmu, sabab ilmu teh peryogi pisan urang tiasa amal ikhlas antara henteu teh nyaeta ku ilmu. Ieu ilmu nu kedah ditembongkeun, amal nu kedah ditembongkeun, ieu amaliyah nu kedah disumputkeun, pan benten-benten. Sodakoh mah yang pribadi sumputkeun tah, ari zakat mah tembong-tembong da kewajiban urang. Lamun salat sunat mah jang pribadi eta mah sunat di bumi tembong sumputkeun, ari sunat mah berjamaah mah wajib tembong-tembong kitu nya. Jadi urang mah sok kadang-kadang tibalik, nu wajib disumputkeun, nu sunah ditembong-tembong, nu wajib pada tembong-tembong ngarah naon? Ngarah apal sadayana. Di mana parantos kitu ngadua ka Gusti Allah hoyong dipasan ka ikhlasan. Tah eta. Janten